Nasia, dengan ariku salaki sia tetek, ariku aing tetek. Nasia, ariku bos sia tetek, ariku aing tetek. Nasia, ariku harta sia betetek, ariku aing tetek. Singin, kabeh makhluk menang aing, kabeh hana om. Tapi si hayang apal, aing teh dat anu maha suci tina sakala sifat kakurangan. Hayang naon sia, ka aing. Mundek nyarane, ka aing. Dimana sia tetek kayakinan ka aing, pasti sia rekrut. Aing mah mantau salawasna ka sia. Ningali nganyahokeun ngadengi kana sagala suatu sia. Ngurus ka sia. Kabeh makhluk ku aing diurus, dipantau sagala rupa. Moal aing nu bisa nyumput ti aing. Sia rek curhat. Dek barang pentah yang naon wae aing nu maha kawasa. Sebab lamun pangeran teu mampu berarti teu maha suci. Aya kakurangan kene. Tah aing tentak anu maha suci tina sagala sifat kakurangan. Di mana hate hambana, kan? Di cariosan, kan? Ku cariosan model bie, subhanalladzi, maka hate hamba pangeran bakal tetek. Aing boga pangeran anu maha suci tina sagala sifat, bakal tetek. Ieu bakal jadi benteng keyakinan. Torocol nu ngewa ka urang, tong borosa urang. Nu ngemusuhan, tong borosa urang. Salam dunya ngewa ka aing. Bae aing mah boga pangeran nu maha suci.